aku mah deh. Ya bapak gitu. Enggak apa. Itu enggak pahit-pahit ke jam 4 payah ngagak nyual beteng we tuh Bang. Aku mah di data aya di tuangan. Assalamualaikum. Wait, kenaon? Iya ke ngagak nyual beteng mengecap iya ya. Astagfirullahaladzim. Keur ngadaharan gedang atah eta daun Nya gedang jeung atah. budak we eta budak mah pahiteun tapi Karunya teuing atuh budak bere gedang atah. Kok pahit meureunnan. Cak-cak na digodog oge pahit, komo ayeuna di dahar daunna atah kieu meureunnan. Geus kumaha teh Bang Cecep. Eueuh deui dengan sangu di imah teu boga sangu. Heeh karunya teuing atuh geus mang tong ngadaharan ieu pahit. Abi ge apal kitu mah pahit. Komo di naon ieu? Jaat. Jaat itu ganyol we minang kang ganyol beteng sapopoe. Kunaon atuh teu digodog heula ulah di dahar kitu. Buka seuneu Mang Cecep anu liwat tadi ngadaguan anu liwat mah gasolin nek nginyang. Teu boga seuneu-seuneu acan ya, jang ngagodogna, jang ieuna, jang mirun seuneuna. Geus 2 poe ngadaharan nu atah kieu abi. Astagfirullahaladzim, geus 2 poe ngadaharan nu kieu. Karunya teh atuh budak ngadaharan nu kieu. Geus we kieu abi mah, ayeuna mah heueuh meureun karunya ka amang geus abi mah rek ieu we nyokot cangung lah ka imah nya. Heuh daguan di dieu nya. Ampun ngarepotan Mang Cecep nya. Ya budak abi Keun teh bae nya. Keun bae tapi dengan saya aya oge nya. Nya we ya jeung uyah. Nuhun Mang Cecep. Nya tungguan di dieu nya mang nya. Nah.